Alhamdulillahilladzi a'tana hayatan mubarakah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardi walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Shallallahul azim wallahu a'lam bimurad. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Kewajiban simkuring selaku khatib sejauh majak wabil khusus kadiri pribadi umumna kasadayana ahli Jumat ya orang sami-sami ningkatkeun katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala ku cara ngalaksanakeun sagala rupi piwarangan Allah sareng nebihan sagala rupi anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, setiap jalmi miharep kana ngengingkeun kahirupan anu barokah. Bahkan orang sering dina ngadoa nyuhunkeun kahirupan anu barokah, nyuhunkeun rizki anu barokah, nyuhunkeun umur anu barokah, nyuhunkeun kulawargi anu barokah. Naon atuh anu disebatkeun barokah? Maka dina khutbah anu ieu simkuring ngabantul judul upaya meraih keberkahan. Anu disebutkeun al barokah teh nyaeta ziyadatul khair indallah, tamih-tamihna kasaean sesuai sareng aturan Allah Subhanahu wa taala. Sabab terkadang konsep atanapi pemahaman tentang barokah henteu aya kata indallahna tapi cekap dengan ziyadahna, hartosna tamih-tamih, tamih seueur rezeki, tamih yuswa, tamih putra, tamih milik, tamih jabatan, tamih kedudukan. Tur padahal anu sebutkeun barokah dalam pandangan Islam nyaeta ziyadatul khair indallah, tamih-tamihna kasaean sesuai sareng aturan Allah Subhanahu wa taala. Ketika jalmi ayeuna hoyong ngayengkeun padamelan, begitu tos ngayengkeun padamelan anu tadina rajin ka masjid jadi ngedul ka masjid, eta sanes barokah tapi justru laknat sami sareng ngumpul-ngumpulkeun pidosaeun, ngumpul-ngumpulkeun pinaraka. Anu tadina jalmi hoyong naik jabatan, begitu tos dipasihan naik jabatan justru kalaka tebih ti Allah Subhanahu wa taala, maka eta sanes jabatan anu barokah tapi justru jabatan anu pinuh kulana. Tadina jalmi teu gaduh posisi teras tos dipasihan posisi ku Allah Subhanahu wa taala, anu tadina daek ka pangosan jadi ngedul ka pangosan, eta sanes barokah tapi justru laknat ti Allah Subhanahu wa taala. Anu tadina nyuhunkeun rezeki hoyong dipasihan rezeki anu seueur, begitu tos dipasihan rezeki anu seueur, nu tadina daek berjamaah kalaka ngedul berjamaah, seringna salat di imah, eta sanes anu rezeki anu barokah tapi justru rezeki anu datangkeun kana laknat ti Allah Subhanahu wa taala. Anu namina barokah nyaeta kedah tambih-tambihna sagala rupi hal anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala, boh dina kaayaan senang atanapi dina kaayaan susah tiasa nyaketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Senang dipasihan nikmat ku Allah Subhanahu wa taala, semakin caket ka Allah Subhanahu wa taala. Nah kitu deui dina nalika dipasihan udur, dina nalika dipasihan musibah, begitu dipasihan udur justru semakin dekat ka Allah Subhanahu wa taala, maka tak disebutkeun udur anu pinuh barokah ti Allah Subhanahu wa taala sapertoskeun anu dicontohan ku Nabi Ayub alaihissalam. Begitu Nabi Ayub alaihissalam dipasihan udur ku Allah Subhanahu wa taala, sanes ngarasulak sanes tebih ti Allah tapi justru semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Anu sebatkeun barokah kadang-kadang tiasa sumping oge perantaraan jalmi anu sanes. Ingat ketika
Sayyidina Umar ngadeuheus ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bade ngalaksanakeun ibadah umroh. Anjeunna nyareus ka Kangjeng Rasul bahwa dirina bade ngayakeun umroh, maka suruh Kangjeng Rasul ud'ullaha li barakati. Pek anjeun pangduakeun ka Allah keur kaberkahan kami. Tur padahal ku urang parantos maklum bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang terbaik, manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala, tapi nyuhunkeun didoakeun ka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu supaya Kangjeng Rasul ditami-tami kabarakahan ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu marupikeun salah satu pelajaran bahwa setiap jalmi nyuhunkeun doa kanu sanes itu adalah kebaikan. Teu kaya ngaraos jalmi suci, teu kaya ngaraos jalmi sae, sabab jalmi anu sae nyaeta jalmi anu tiasa rumasa sanes jalmi anu rumasa tiasa. Maka dina hal ieu teh sanes kaya urang sadayana dina nalika urang miharep kana ayana hirup anu barokah. Allah Subhanahu wa taala parantos masihan konsep anu sangat jelas tertera dina surah Al-A'raf ayat ke-86. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ardh walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Jeung lamun penduduk kampung, penduduk suatu negeri iman sareng tarakwa ka Allah Subhanahu wa taala, maka kami surah Allah bakal mukakeun mukakeun ka eta jalma-jalma ka kaum anu aya di eta penduduk kabarkahan anu aya di langit sareng kabarkahan anu aya di bumi. Walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Tapi kebanyakan manusia ataupun jalmi-jalmi penduduk langit sareng penduduk bumi teh ngabohongkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana tinangtos mangrupikeun salah sawius pelajaran kangge urang sadayana supados tiasa ngajantenkeun kabarokahan dina sagupi urasan urang sadayana kuncina nyaeta amanu wattaqau. Tami-tami iman, tami-tami katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Dina nalika ngalaksanakeun piwarangan Allah sekemampuhan teu kaya wantun ninggalkeun piwarangan Allah, tapi dina nalika ngalaksanakeun nebihan mangrup-rupi larangan Allah sadayana kadah tiasa nebihan. Insyaallah ku aya kitu bakal kagolongkeun hirup sareng kahirupan anu pinuh ku barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan ieu khutbah hirup anu berkah sanes ngan sakadar jalmi dipasihan sehat hungkul sabab teu damang oge tiasa ngajantenkeun nyana kabarokahan sapertoskeun anu dialami ku Nabi Ayub alaihissalam. Panjang umur cantang tos barokah sabab tiasa jadi umur anu pendek tapi dahsatna kataatan ka Allah Subhanahu wa taala sapertoskeun anu dicontohan ku Mus'ab bin Umair nyata dinalika anjeunna wafat merangan musuh dinalika perang Uhud. Anjeunna pupus tapi anjeunna rela ngorbankeun sagarupi halna demi kepentingan agama Allah Subhanahu wa taala. Tanah anu ku urang ayeuna dicalikan, negara anu ku urang ayeuna dicalikan, berkahna sanes ditingali tina indahna panorama, indahna bangunan, megahna sagarupi pambangunan, tapi anu sebatkeun barokah teh nyaeta seberapa hebat pendudukna tiasa ngalaksanakeun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab belum tentu tanah anu sangat indah tiasa ngajankeun nyana kabarokahan sapertoskeun kota Makkah anu tandus, tapi keberkahanna tiasa dirasakan ku umat mukminin sealam dunia. Tuangeun leuteun anu ku urang dituang, anu ku urang dileueut sanes ditingali tina zat atanapi ditingali tina nutrisina, sanes ditingali tina jumlahna, tapi seberapa besar dorongan tina tuangan leueutan anu ku urang dituang, anu ku urang dileueut kangge ngadorong kana ngalaksanakeun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Ilmu anu barokah sanes ditingali tina seueurna santri, sanes ditingali tina karyana sabaraha jilid buku anu dikarangna, tapi ilmu anu barokahnya eta seberapa banyak jalmi anu tiasa sadar diri kembali ka Allah Subhanahu wa taala alatan ilmuna anu dikasihkeun ku eta jalmi. Harta anu barokah sanes ditingali tina jumlahna seberapa banyak harta anu dititipkeun ku Allah ka eta jalmi, tapi harta anu barokahnya eta
seberapa banyak orang yang merasakan nikmatna keberkahan ti jalmi-jalmi anu dipasihan amanat ku Allah Subhanahu wa taala anu ngaros terbantu ku ayana jalmi-jalmi anu dipasihan kalangkungan dina harta sareng bandana anu sebatkeun kulawargi anu barokah nyata sanes seueurna jalmi sanes seueurna putra sanes kesuksesan dina sagarpi karirna tapi seberapa hebat soleh sareng solehahna eta putra putri tinu janten ibu sareng ramana tiasa ngangkat derajat anu janten ibu ramana di hadapan Allah Subhanahu wa taala kalawan mudah-mudahan urang sadayana ngajantkeun jalmi anu tiasa rumaos yen ieu teh urang teh titipan sadayana ge ti Allah Subhanahu wa taala sanes jalmi anu rumaos tiasa. Barakallahu li wa lakum. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ibadihil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul karim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rizqna rizqan katsira halalan thayyiban mubarakan fihi min ghairi dhirrin wala quwwatin wala ta'abin wala masyaqqatin minna. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar. Astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Aqimus shalah.